Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ulah sok wani ngaharam-haramkeun naon bae nu bagus anu dihalalkeun ku Gusti Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu innallaha la yuhibbul mu'tadin. Wallahu a'lamu bimuradihi wa nuzila lan den turunkeun lama hamma qaumun samang-samangsa bingung sapa kaum atawa neja banget sapa kaum. Inna sahabat kang tetep saking sahabat neja banget ayu lazimu ingin tanetepi ya kaum as-sauma ing puasa wal qiyama lan salat. Wala yuqribun nisa lan ora mareki ya kaum kabeh ing pirang-pirang wadon watibalan wawangian wala yakulul lahma lan ora marangan ya kaum kabeh ing daging wala yanamu alal firas dan wala taruru ya kaum kabeh ing atas lelemek den turunkeun apa ayat ya ayyuhalladzina amanu. Allahu a'lamu bimuradihi eling-eling wong akeh kang pada ngimankeun ya alladzina kabeh la tuharrimu aja ngahararamkeun sira kabeh thayyibati ma Allah ing sakehe kang becike barang kang wis ngahalalkeun sapa Allah lakum kadue sira kabeh lan aja ngaliwat wates sira kabeh tatajawazu amrullah tegese aja ngaliwat wates sira kabeh ing parentah Allah. Innallaha ing satuhune Gusti Allah iku ora mika demen ya Allah ing wong kang ngaliwat wates kabeh. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiba wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Allahu a'lamu bimuradihi wa kulu lan pada marangan sira kabeh mimma razaqakumullah saking barang kang wis ngarizkian kum ing sira kabeh sapa Allah halalan thayyiba ingkang halal tur kang becik maqulun yaiku dadi maqul wal jar wal majrur lan utawi jar lan majrur qablahu kang tetep ing dalem sadurunge mimma razaqakumullah alun iku dadi hal muta'alliqun bihi tur kang cumantel bihi kalawan maqul. Wattaqullah lan pada wardi sira kabeh ing Allah allazi kang antum mutai sira kabeh bihi kalawan Allah mukminun iku kang ngimankeun kabeh. Dua ayat nyusul ayat nu kamari urang mah teu pernah amprok jeung Kangjeng Nabi jadi teu nyaho kumaha mimitina aya ayat ieu. Ngan kajen teuing teu amprok lantaran urang dibere taufik ku Gusti aju kuari ngaji di dieu. Tah nyaho ieu bakal asal usul ayat ieu. Geh nu nyaho ge nu ngajina di jero. Nu ngaji di luar mah tuh ambalaya jeung kopi, jeung sate, jeung udu, semacam-macam. Malah wauhan kene ka tukang udu jeung ka kiaina. Eueuh masalah. Sabaraha tahun ngaji sia ka Cilongok geus 8 tahun. Geus wau jeung kiai can nyorang. Sia wau jeung sa jeung tukang sate wau teh. Lumayan sakitu. Aya kahayang. Ieu mah kieu ieu nya. Diturunkeun ayat ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu ayat 3 rupa sabab malah cek saware mah 5. Nomor kahiji aya hiji lalaki sumping ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai cak lalaki aing teu bebeja besi salah, ai bebeja aing isin sebenarnya. Tapi ditahan-tahan ge mending bebeja bae hayang lempeng hirup aing ieu, hayang bener bebeja ah ka Kangjeng Nabi. Sumping ka Kangjeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana cek Kangjeng Rasul? Kula deket tidinya tah. Ya, sekitar sakilo katuan. Oh, alhamdulillah. Aya naon? Hampura Gusti Rasul abdi mah ieu bade unjukan we ka Gusti ieu, tapi ulah bendu. Ih atuh henteu cek Kangjeng make bendu sagala. Ayo geura puprak. Ini iza asabtu minal lahmi intasartu wa akhadhatni syahwati faharramtu lahma. Kurang mah lamun ngadahar daging embe bae komo buntutna gacang. Aduh aing itu dibejakeun kumaha ieu. Jadi dituna kieu Pak. Atuh kumaha ieu. Sok aya-aya we tah gara-gara ngaji pan jadi nyaho tah. Berarti buntut teh jampe tah. Ulah dikamamanakeun sing ada buntutna. Karena nanti dituna ieu. Cak nu kolot tuh tinggalin aing geus dibaheula cak. Aduh, tapi nu akur nu teu mah pago. Kumaha cak Kangjeng Nabi kumaha sakali deui? Si urang Cikupa teu ngadengieun cak Kangjeng Nabi. Sekali dia teh cara kula ieu bebeja ieu. Ini iza asabtu minal lahmi intasartu. Kula mah di mana ngadahar daging embe komo buntut nah nah ieu mah gaceng bae geus kula mah kontan. Di mana gaceng wa akhazatni syahwati. Kula mah aju gegeran we ka pamajikan keur dihaulos. Daripada acak-acakan. Teh cak cak awewe teh cak awewe. Ngaji kos kitu banyak. Ti ditu na kos kitu kumaha tuh. Nu mantak cak eta lalaki faharamtul lahma lah. Kula mah geus bae ngaharamkeun kana daging. Sebab asal ngadahar daging gaceng, asal ngadahar daging gaceng. Haju mending mun pamajikan aya mun eueuh. Tos kula mah haram ta daging. Je, cek Kangjeng Nabi atuh urusan sia urusan sia. Urusan haram atuh lain deui. Ulah sok aju ngaharam-haram teh mah. Ku sebab sia ngadahar daging gaceng atuh teh mah urusan bae sia. Cek Kangjeng Nabi sok aju ngaharam-haram. Tapi Kangjeng Nabi encan turun ayat mah ngan saukur tungkul. Tungku lamun bebejana ka Kiai Golkar mah wah sia barang ngeunah. Kanjeng Nabi tetep la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Can aya wahyu mah tetep tungkul we Kangjeng Nabi mah. Keke keke keke. Oh ge nya jadi bahaya. Mun lainnya na doang misalna si itu kitu, si itu kitu, si itu kitu, kumaha eta pagawean pan jadi pegel eta urusan. Aya deui diriwayatkeun ti Anas mah kieu deui, anna nafaron min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam sa'alu azwajan nabi an amalihi fis sirri. Sababaraha kelompok sahabat Kangjeng Nabi sumping ka garwa Kangjeng Nabi. Wah, orang Cikupa mah teu nyahoan garwa. Naon cenah garwa? Pamajikan. Teu nyaho ka garwa-garwa acan budak. Pohara jasa eta mah kampung lagi kampung deui. Daratang ka pamajikan Kangjeng Nabi. Ngan ulah bikang bae jore jasa eta mah. Ka bikang na Kangjeng Nabi. Waduh, sok kumaha eneng. Tapi lamun dirawa kidang mah pasti ka bikang. Bahkan lain ka bikang na ka ewekna. Geus kitu bae mah bahasa ngaranna ge atuh. Sia ka dieu jeung ewe henteu. Aing ngadengena ge garetek. Tapi di ditu mah atuh geus kos kitu kitu bae. Bejakeun ka bupati lestarikan. Ah, geus macam-macam di dunia teh bahasa atuh ngaranna ge. Kajen teh di lempeng-lempeng ge kitu deui. Tah, sarumping ka pamajikan Kangjeng Nabi ka istri Kangjeng Nabi tumaros. Neng, hapunten. Ai kami mah pan ieu ieu carang bergaul jeung Kangjeng Nabi teh paling ge ai instruksi dakwah, instruksi perang. Babarengan nalika jeung Kangjeng Nabi teh aya keur pengajian. Ai kitu mah pan sehari-hari teu pernah isin. Ieu bae bade tumaros bae tentang pagawean Kangjeng nu sirna kumaha teh sehari-hari. Dijawab ku pamajikan-pamajikan Kangjeng Nabi bo atuh ai Kangjeng Rasul mah kieu. Peuting nya mah salat bae datang ka barareuh isuk-isuk salat duha. Tidinya instruksi-instruksi beres eta terus zikir bae maca Quran teu eureun-eureun Kangjeng Nabi mah mapatahan ka batur teu eureun-eureun mere jalan nu lurus soal politik, soal ekonomi, soal budaya teu eureun-eureun Kangjeng Nabi nu nampakna nu nampak peuting teh salat bae Kangjeng Nabi asal Allahu Akbar salam salat, asal Allahu Akbar salam salat. Itulah Kangjeng Nabi makos kitu maca Quran teu liren-liren Kangjeng mah terus zikirna ge teu liren-liren malah sok kakumping ka kuping di dadana gogolotrokan istighfarna Kangjeng Nabi teh eta kitu Kangjeng Nabi mah. Oh kitu nya kitu Kangjeng Nabi mah ngaharuleng beta sababaraha kelompok sahabat teh harus deui ke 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 ai masalah tuangna kumaha ta Kangjeng sehari-harina di bumi. Ah Kangjeng mah tuang teh tara aya naon-naon tara aya kumaha-kumaha naroskeun dinten ieu aya naon diantarana aya korma sabelah dahar sabelah korma mun aya hiji bagi dua jeung kami mun teu aya niatna puasa kitu Kangjeng Nabi ngaleueutna lah cai sakedik mah sangkilang jangkung urang Arab mah eta gitu cangkirna leutik ai urang Cikupa mah awakna leutik cangkir gede sebaliknya jadi. Masya Allah gitulah dongeng pamajikan teh ngadongengkeun pagawean Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dupi kulem na kulem Kangjeng Rasul kumaha amparanana. Kangjeng Rasul mah tara make amparan kasur, tara make spring bed, Tara make anu kamari ieu di dinya teh tadi kawasan naon karang-ngaranna Inoa. Tara make bangsa kapas-kapas eta buktina buktina upami Kangjeng Rasul gugah ti pangkuleman di dieuna katara tah ditonggongna urut naon urut baralak nu pake ampa kitulah Kangjeng. Dupi acukna Kangjeng Rasul kumaha acuk Kangjeng Rasul mah tara dihayal-hayal kumaha ayana bae ayana beureum dianggo beureum aya hejo dianggo hejo kadang-kadang eta dipasi-pasikeun ku naon kitu aya nu nyuhunkeun dipasikeun aya nu putingan sesering mah Kangjeng Rasul mah putih. Jadi didongengkeun tak kitu peutingna beurangna daharna nginumna sarena pakena eta didongengkeun. Cak sahabat pohara amat Kangjeng. Ah, dek nurutan Kangjeng lah. Faqala ba'duhum la atazawwajun nisa, aing dek nurutan Kangjeng Nabi moal kawin aing mah dek ibadah bae. Wa qala ba'duhum cek nu sabagian deui la akulul lahma, aing mah dek ibadah bae moal ngadahar daging aing mah. Ngaganggu ta daging. Cek sawareh deui qala ba'duhum la anamu 'alal furus, aing mah geus sare moal make amparan dek di mana bae geus turutan Kangjeng Nabi. Tak kabeh kararitu kakupingkeun ka Kangjeng Nabi. Fahamidallah wa asna alaih. Cek Kangjeng Nabi kunaon haju kararitu saturut-turutna bae. Teu puguh urang mamanana, teu puguh tatanyana datang saturut-turutna bae ke heula. Maksudna deuk naon eta nyana kikituan. Cek Kangjeng Nabi ma balu aqwamin qalu kaza wa kaza. Nanaonan eta sahabat ngomongna teh moal kawin, moal ngadahar daging, moal make amparan. Saha nu nitah teh kos kitu lakini usolli wa anamu. Pan kuring bae salat sare. Wa asumu wa utiru, puasa buka, wa tazawwajun nisaa jeung kula biasa kawin, malah sabaraha nu dikawin ku kula, make jeung moal kawin sagala saha nu nitah. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, saha jelema anu ngajauhan tina sunnah kaula lain golongan kaula. Cek Kangjeng marah Kangjeng Nabi. Saturut-turutna bae teu pararugu nyikut. Tuh, ieu ulah saturut-turutna tah. Plong bae urang nah lumayan cek urang ieu. Berarti teu kudu kitu cenah ieu. Asana titah dahar bae kajen kumaha. Kangjeng Nabi tenang. Dua. Katilu kieu riwayat ti Anas keneh. Jaa salah satu rahtin ila buyuti azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam yas'aluna an ibadati. Tilu golongan sumping ka bumi istri-istri Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumaros tentang ibadah Kangjeng Rasul. Tilu golongan, tilu bani sumping ka istri Kangjeng naroskeun tentang ibadah Kangjeng, coba kami hayang nyaho. Dibejakeun ku pamajikan Kangjeng Nabi sakumaha tadi teh peutingna salat bae Kangjeng Nabi, isuk-isukna salat duha. Terus loloba nama puasa bae atau ngentelan beuteung, tidinya zikir bae maca Quran bae. Teu eureun-eureun bapatahan jelema Kangjeng Nabi mengelurus-lurus ngalempeng-lempeng, ngajakan ka sorga, ngajauhan neraka, kitulah Kangjeng. Barang dibejaan kitu falamma ukhbiru ka'annahum taqalluha. Catnyana sakitu Kangjeng Nabi mah geus ghafarallahu lahu min dzambihi ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Geus dihampura dosa nu kaliwat jeung nu bakal, tapi ibadah masih make pohara luar biasa. Wa aina nahnu minan nabi, ai kuring eta dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi atuh teh tai kuku tai kuku na aja. Peuting kami mah molor bae. Berang kami mah atuh isuk-isuk atuh uduk. Berang saeuting lepet eta teh encan dahar. Jam 10 dahar, jam 1 ngawadang. Jam 5 dahar deui, peuting mah ngabaso jeung bubur ayam. Ambo tah mah budak kebodongkol eleh tah mah tuh. Itu pagawean. Ya Allah, kaki kaki mah cek da. Cek ieu teh cek ieu nu tiluan wa aina nahnu minan nabi, ai kami dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi mana? Teu tai kuku nacan, sedengkeun urang mah can aya jaminan. Pan Kangjeng Nabi mah geus dihampura, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambi, tapi eta ibadah teu eureun. Ai urang kumaha ieu kiamat. Nah, urang cokot kuari alternatif supaya urang mantep. Kudu kumaha ieu urang? Kieu cenah tuh kulama ayeuna malah fa ana ama ana ma fa ini usholil lail abadan. Kula mah deuk milih beurang onam lah. Peuting bae deuk salat bae datang ka paeh kula mah. Peuting deuk salat bae geus nurutan Kangjeng Nabi. Cek nu saurang deui wa qala akhor ama ana ma fa asumudahro wala ubtiru. Aing mah pokona mah saumur hirup aing deuk puasa bae moal buka-buka aing mah. Wa qala akhoru cek nu katilu ama ana ma fa atazilun nisaa wala atazawaju abadan. Aing mah deuk ngajauhan pamajikan moal kawin deui, deuk ibadah bae. Paja Rasulullah sumping Kangjeng Rasulullah. Eh maneh keur ngarobrol naon? Emang aing teu ngadenge? Cak Kangjeng Nabi eta ngarobrol ku pohara-pohara teuing. Kula sok ngabandingkeun ka kula. Maneh mah maneh bae kumaha instruksi Gusti Allah. Heh, ulah sok poporaan deuk salat bae uk sapenting-penting datang ka paeh, nu ieu deuk puasa bae, nu ieu mah moal kawin. Antum alladzina qultum kaza wa kaza. Amma wallahi inni la akhsyakum lillah wa atqakum lahu. Kuring leuwih sieun ka Allah, leuwih takwa ka Allah. Lakinni asumu wa uftiru wa usalli wa arkudu. Kuring puasa buka biasa jeung teu terus-terusan puasa kula mah. Cak Kangjeng Rasul teh Senin, Kemis ge lamun aya dahareun mah poe Senin ge henteu, poe Kemis ge henteu. Ge kumaha kumaha kondisi bae moal terus bae teu bagus teh kos kitu. Kemudian maneh moal kawin sedangkan kaula wa atazawajun nisa. Awas paman raghiba an sunnati falaysa minni. Jelema anu teu nuturkeun sunah kaula lain golongan kula anu bagus. Lain golongan kula anu sampurna, laisa minni. Dengekeun kumaraneh kabeh. Lamun maneh peuting naon gitu sapenting salat bae paling kekuatanna 3 peuting sia. Ka dituna ka bawa ka dibawa ka usada insani kajen hukum mah. Gering sia. Cek Kangjeng Nabi siap puasa bae heuh kuari puasa bae ye. Sapoe 2 poe 3 poe ka 4 poe asana tinggal kicep-kicep bae. Ulah potongan sia mah ulah puasa. Lain deui sia mah. Sebab sia mah orang mana sia? Orang Cikupa. Oh mau Cikupa. Ulah. Ai sia di moal kawin atuh kumaha rangda hoo. Urang Lampung loba nu putih. Urang Brebes sangkilang harideng ge atuh lalesang. Anu jelas lo ulah boga tekad moal kawin. Lantaran Allah benduan jasa ka jelema anu henteu kawin teh. Ka jelema nu teu kawin teh benduan lantaran teu boga turunan. Ana teu boga turunan saeutik bakalna umat Islam. Ana saeutik ketika diserang ku Yahudi, ketika diserang ku kafir, ku Kristen, saha anu deuk ngalawan? Lamun tekad maneh moal kawin bahaya sia. Awas, ulah boga tekad kos kitu kawin opat sia. Aju saurangna anakna 24. Jangan lawan kafir kafir cek anjing lamun tekad kos maneh kitu kabehan salembur tekad kos kitu kabeh atuh boga anak di mana? Ndek di mana panca Kangjeng Nabi tanah kau tanah salu al walud al wadud nikah maneh silih tikah tanah salu nyieun turunan ka awewe nu loba anakna. Urang mah kuari mah deuk nikah sabaraha eta turunanana ngan dua. Nah cenah ai meuli kotok mah wa ieu rendai ieu dibeli ai kotok hayang nu rendai ai anak hayang saeutik tolol tah budak. Kuduna nurutan kotok. Kawin ya, itu turunanana 24 pasti loba ya aing ieu. Eta kudu kos kitu tan. Mantak eta bangsa KB KB kitu ieu adalah menyalahi aturan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eta aturan kabeh teh teu bagus. Tuh kumaha mun Yahudi nyerang ka urang? Lamun Kristen kuari Amerika nyerang ka urang kitu mah ayo loba mapan anak heula sia teh lah. Ayo geus kabeh anak perang nya naon. Beak beak tah. Luruhna tinggal bapana jeung aing gelut sia. Gitu kan. Coba lamun saeutik mah kaburu beak anak ka bapana. Ya atuh nu mantak ge kuduna nu loba boga anak. Kanjeng teu resepeun jasa boga tekad teu kawin. Kanjeng teu resepeun jasa boga anak saeutik nu loba kawin anak loba. Ih, sakedeung deui Amerika nyerang ka urang lain lalagaan. Lain lalagaan. Kok kiai nyaho? Masya Allah ku bararodo. Ahli sunnah wal jamaah di Indonesia ieu teh nu keur dipergunjingkeun di internasional. Lain nasional, internasional. Kadang ku Malaysia. Ye, ahli sunnah wal jamaah di Indonesia anu berlabel NU keur dimasalahkeun di Indonesia kekuatanana luar biasa. Di Amerika dimasalahkeun, di Inggris dimasalahkeun, di Jerman dimasalahkeun, di Perancis dimasalahkeun. Sebab ahli sunnah wal jamaah mun geus perang tanpa neuleuh ka sisi ka dieu. Perang lillahi lillahi ta'ala. Kuat jasa tas Sunni teh. Matak Amerika teu wanian. Nah, Wahabikeun. Wahabikeun heula deui Arab diwahabikeun mah epes meer. Mantak tek sup ka Indonesia dibentuk didanaan ku Arab, didanaan ku Syiah. Wahabikeun Indonesia, membuatlah partai PKS meleg Wahabi. Aing ngomong lain lalagaan ye. Besi aya nu PKS pencit di dia ye. Pencit kiai mengening anak kula. Pencit, potokna pencit. Besi pajar bohong, dengekeun ye. Amerika teh kos kitu tah. Tacup melalui birokrasi. NU na diasupkeun ka karung setelah teu aya Gus Dur. Aya mah tinggal aya doang. Kadenge ku urang ngajengek NU henteu. Kadenge suara NU henteu. Naon sebabna? Geus dikaluhan ku SBY. Dikaluhan ditarik. Oek. Oek. Tangitik ieu. Oek. Dikadekeun oek. Hei, kebo, dongkol. Geus tinggal oe-oean we di handap teh orang-orang NU, kiai-kiai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, termasuk di Tangerang teh keur memperhatikeun kok oe-oean sih. Teu bisa daya teu upaya. Kitab rujukan nu biasa dipake di zaman Soeharto sampai zaman Gus Dur, Roboh, Tuhfah, Nihayah, Minhaj ditilep teu meunang pake rujukan, kudu make kitab karangan Al-Qadawi ieu PKS. Matak mui leluasa, depag leluasa nyusup PKS ka tubuh birokrasi Indonesia. Dengekeun ku Celisia ye. Ieu teh dek naon lain sakadar sakitu di tukang Amerika dek nyerang, pangheulana Cikupa. Ai ai nurunkan deui ulil absar Abdallah jil 50 nu ngomong saurang jaringan Islam liberal, ongkoh Islam tapi diliberalkan supaya bebas, ulah aya aturan Al-Quran, manya Islam liberal dongkol meureunan kos kitu. Mulainya na ngomong ngoceh sebab di urang mah demokrasi teu aya kaitan jeung agama, agama mah dicekel ku pemimpinna masing-masing. Kristen pasturna nu ngomong, uskupna nu ngomong, Islam kiaina nu ngomong, ustadna nu ngomong, Katolik kitu keneh kardinalna nu ngomong, dan berbagai agama-agama anu sejen nu ngomong na pemimpin-pemimpinna. Sedangkan Kristen, Katolik, Buddha, Konghucu teu dianggap di Indonesia, nu dianggap adalah kiai-kiai salaf. Maka ku ayana kitu mesti dirusak. Hese ngarusakna geus dimodernkeun di zaman Soeharto tetep bae cal deui tihang awi gugubrut gugubrut ge aya bae. Cal deui aya eta teh tah loba jasa anu nyieun pondok pesantren lillahi ta'ala nu nyieun yayasan jeung lembaga mah teu dianggap ku Amerika. Dengekeun ku celisi aing ngomongnya. Sia sareureun. Cacil mulai ngoceh diperhitungkeun ku nyana terkuat di Indonesia Gus Dur. Sakedeung deui sebab geus kolot dihitung ku nyana. Hormati Gus Dur bener bae. Dicanda ku nu maha kawasa geus kumaha tuh geus kitu kaayaanana. Saha nu ngomong kuari di Indonesia? Kadenge pepeletekan anu ngeritik terhadap pemerintah teu. Kadenge nu ngeritik terhadap agama di urang teu aya. Kadenge nu ngeritik di berbagai aliran-aliran organisasi teu becus. Karasa kuari eueuh Gus Dur. Lain urang teh terlalu Gus Durian lain, maning kaduren aing mah. Tapi nu jelas karasa begitu Gus Dur teh ya. Hah, eueuh nu ngomong sugan anu noel ka pamarentah, sugan nu noel ka organisasi, sugan nu ngeritik ayana ieu berjalan di Indonesia teu aya kuari teh. Sebab NU na ge deui kaluhan oe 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 cau au cau au. Yeun organisasi ya berbagai organisasi-organisasi Wahabi ngeri di Indonesia. Timbul Azaitun geus dipersiapkeun ku nyana. Di jerona jang ngacak-ngacak ahli sunnah wal jamaah. Jerona mungkin NII, LDII dan lain sebagainya geus dimodalan ku urang Amerika. Bentukna Azaitun deuk kumaha coba. Tinggal ngitung tahun, setahun, 2 tahun, 10 tahun dideuleu perkembangan ahli sunnah wal jamaah. Bere duit, yayasankeun, gaji kiaina. Supaya naon? Leeh, geus leeh cara di Saudi Arabia satu suara Wahabi ngeunaheun digulek-gilekna ku Amerika. Iyalah tujuan utama Amerika ka Indonesia teh. Nu mantak hiji ahli sunnah wal jamaah na nu keur diacak-acak di luhurna NU, di parlemen, di handapna, di naon kitu ngaranna, dijieunkeun yayasan, dibere duit dan lain sebagainya supaya ulah gerak. Mulai ngomong, apa itu wali? Enggak ada wali sesungguhnya, bohong itu. Kenapa itu pakai mazhab? Apa-apa lihat di negara luar enggak ada mazhab, cuman di Indonesia. Salah itu. Ngomongnya di berbagai media, media cetak, koran, majalah, media elektronik, televisi. Sangeunah nanyana kiai na kuari encan aya nu muncul di permukaan Indonesia setelah aya Gus Dur eta Gus Dur. Deuk kumaha deui? Maning dihudangkeun bae eta Gus Dur tulangna. Gus, bangun. Ini acak-acakan ini. Bagaimana? Tah, mulai di dalam per provinsi, saha di Jawa Timur, saha di Jawa Tengah, saha di Jawa Barat, di luar Pulau Jawa eueuh nu di deuleu. Eueuh nu di deuleu ieu teh, deuleu Jakarta mana? Deuleu Bandung. Saha nu kuat ieu? Hah? Nu boga argumentasi kesalapanana saha? Tapi aya selenting bawa angin masih kene aya di Jawa Timur nu dipake kasihan aya hiji, di Jawa Tengah aya hiji, di Jawa Barat ge termasuk aya hiji nu jadi panutan umat anu sabodo teuing kiai dek gergeteun deuk henteu ge. Ieu masih diperhitungkeun kene nu mantak can kuateun Wahabi. Can kuateun. Tah ieu urang sing hade melalui majalah-majalahna Wahabi terus-terusan dipaksa urang titah jadi Wahabi. Sok ka masjid dibarere urang selembaran-selembaran titah maraca ka Wahabian. Tak iyalah ya di Indonesia ye. Nah, ieu teh tujuanana asal geus sekian persen jadi Wahabi, mulai Amerika nyerang ke Indonesia. Selama Islam ahli sunnah wal jamaah kokoh jeung kuat, moal wanieun Amerika. Sebab naon? Sebab nu ngaran ahli sunnah wal jamaah berjuangna teu neuleuh duit, beda jeung di luar ahli sunnah wal jamaah. Ieu nu mantak berkoar ge berkoar, asal dibere duit ngomong, teu dibere duit cici. Asal dibere duit ngomong, teu dibere duit cicing. Ieu nu mantak gararagah kunaon ieu? Amerika mere duit na gede jasa. Termasuk si I mere duit na gede jasa. Kok si Ah aman sih? Kok si Ah aman sih? Teu nyaho sejarah nu mantak si Ah aman, bahkan berkembang di Indonesia. Bergandengan jeung Amerika melumpuhkan ahli sunnah wal jamaah atas dukungan Syiah. Nu mantak Syiah teh di Indonesia bakal berkembang cek teori, sebab dana na turun ke Indonesia lain letik-letik dana. Kuari lamun asup Syiah kuari dibayar minimal Avanza heula. Besi endep daftar ka aing sia ustad. Nah lumayan cek ustad teh tolol diketrok sia ku aing. Kebelah dituna Avanza, kebelah dituna Innova, kebelah asal asup. Kitu keneh jaringan jil, wah duit ambalaya di dinya. Masuk urang ke Azaitun, hayang ngabangun naon urang. Ieu teh dek garuntuhkeun ahli sunnah wal jamaah di zaman Soeharto Amerika terus-terusan. Datang ke zaman SBY, guari terus-terusan ngan kadeule rapuh kuari, rada kadeule rapuh. Rada dekade rapuh, tapi sebenarnya mah urang ngadoa ka Gusti Allah lantaran di urang loba wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan rencana tinggal rencana dikuatkeun urang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae eta mah. Ieu rencana-rencana kos kararitu orang-orang Yahudi jeung Nasrani menyikapi Indonesia selama aya pondok pesantren salaf, jangan bahaya caknya. Maka kuari terus penyerangan-penyerangan melalui Wahabi. Apa itu mazhab? Apa itu wali? Enggak ada itu yang namanya wali. Enggak ada. Engke bakal aya debat. Bakal aya ieu. Mungkin sababaraha bulan lamun siap atau engke tahun hareup geus dipersiapkeun sebab aya nu galak jasa mencerca Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, mencaci maki Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili, mencaci maki sahabat-sahabat, mencaci para wali-wali Allah. Kuari keur dibidik bae, geus disiapkeun kiai ahli sunnah wal jamaahna nu bakal debat engke di Senayan. Lain lalagaan di Indonesia teh keur perang, nu mantak besi aya PKS tikem. Geus bae ulah sieun-sieun, nah mantak naon ge eta kegentongna. Awas ulah dibere ember, mulai ulah di ember. Ulah ember teh embar. Awas ya lain lalagaan PKS teh jahat bin jahat, jahat bin jahat, bin jahat. Lain lalagaan teu nyaho urang lembur mah teu nyaho nanaon. Sia kunaon hirup di lembur ka kota tuh. Ieu mah lain nanaon ngajelaskeun sing hade besi anak urang jadi PKS. Sakitu doang bahaya nyana ngomongna kasihan amat cenah cek nyana ahli sunnah wal jamaah. Aduh, beragama yang tidak karu-karuan, percaya terhadap wali, bagaimana di akhiratnya nanti mungkin masuk neraka tangkorak sih. Enggak saksian jeung aing sia debat jeung aing. Aing moal mundur saya tika-tika acan besi aya jelema kitu bawa ka dieu asal nu kuru. Pintu aing sieun. Aduh, tah ieu sing hade nya, sing hade lain lalagaan di Indonesia teh. Geus acak-acakan ieu mah tubuh kepemerintahan mah, tubuh pemerintah ieu soal agama, ieu mah soal agama, aing kitu mah soal birokrasi nu lain sabodo agama acak-acakan nu mantak mana aya baheula mah pasalingsingan urang teh dina kiblat aya. Mana aya pasalingsingan dina Ramadan teu aya. Mana aya pasalingsingan dina tolak teu aya. Satu suara tiga, tiga tolak. Kuari diacak-acak. Tolak tilu, satu. Tolak marah terjadi. Iraha nu mutuskeun kitu ti zaman baheula ge NU mah ahli sunnah wal jamaah geus satu suara. Tolak tilu, tilu. Keur marah jadi bae, mabok jadi bae. Kuari acak-acakan karasa tak ku ceuli sia. Ieu gara-gara tangkorak PKS tak kos kitu tah. Bodoh. Kotokna. Cenah kiai sieun sieun aing sarua bisa dipancung. Di Araban dipancung ku. Si saha si Sarwiti. Nah. Cakang. Kangjeng Nabi make jeung boga tekad moal kawin. Lamun sia boga tararekan teu kawin teu anakan. Lamun teu anakan tama. Sing loba pamajikanana, sing loba boga anakna. Batak lamun aya hiji lalaki kawin ka hiji awe, teu boga anak teu kawin deui, epes meer tah mah nu kos kitu. Kawin. Cenah marah, tinggalkeun. Wararese, wararese teuing kos nyana doang panggeulisna doang. Iya mah kumaha. Mun perang kumaha? Sia boga kanjut dibabawa doang di. Ayo terugi jasa. Cara kieu ngadeng sebenarnya sia boga anak 12. 12, eta di nu ngora nu kolot 17. Mantap. Itu sia geus kawin sebenarnya geus 9 tahun cenah aju teu boga-boga anak. Aju rencana nyaho lah cenah nu kolot can mere bae. Datang ka Ki Benen sia moal diizinan. Datang ka orai jangjangan ngadagoan diizinan ku nu kolot moal bisa sia. Datang ka monyet bisa silem. Moal bisa sia, nekat sia, nyandung. Mun nyana embung dicadung, tinggalkeun. Eta kakarak lalaki. Kak kok kitu amat, aing teu boga turunan kumaha mun perang ha? Kitu bejakeun. Asana nu teu boga anak balik ngaji nyandung. Ke nu kolot da bebeja gara-gara kiai, gara-gara kiai. Quran aing mah nyalahkeun ka aing sia. Aduh. Nyana bebeja kasalakina ka isuk cuma minggu isuk ulang ngaji. Kunaon bongan ngaji harareudang gitu. Cek saya lagi deh kakara geus sakitu sia ulah henteu ulah ngaji geus. Ulah. Aing saha nu nitahan ngaji ka dieu. Cek aing mah pokok sia mah awewe geus teu kudu ngararaji di ararimah bae. Jalain ngaji sia mah melian gincu doang. Geus teu kudu aing bakal moal nurut mah. Ja aing mah ieu nu ngeunaheun ge ngadenge ngaji ka Cilongok teh kieu. Barang ngaji saminggu, 2 minggu, 3 minggu, kak horenganan ngaji teh kos kitu. Kula mah hayang ka sorga kak beusi deuk nyandung malah geus bae candung kula. Tah, aing teh ngadagoan kos kitu tah. Ngan mun kakak nyandung kula tuh deuk balik jaha bae keneh tah. Tungtungna dong nu jore ge Pak. Nah, ditambahan ka dieu ku nuzila turunkeun ayat lama hamma qaumun minas sahabat barang boga sejak kuat kaum ti golongan sahabat ayu lazimus sauma dek puasa bae wal qiyamah dek salat bae wala yuqarribun nisa moal ngadeukeutan awewe ane moal kawin wa tiba jeung sesengitan wala yakulul lama jeung moal ngadahar daging wala yanamu alal firas jeung moal sare make kasur make amparan. Turunlah ayat ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum. Cek Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu hai jelema-jelema nu ariman alladzina isim mausul amanu silah wal mausul masilati piqwatil mustaqanahu al mu'minun ya ayyuhal mu'minun hei jelema nu ariman rek lalaki rek awewe la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum ulah sok wani ngaharam-haramkeun naon bae nu bagus anu dihalalkeun ku Gusti Allah nu instruksi Gusti Allah halal ulah sok diharam-haramkeun ulah. Bahkan terakhir riwayat nu kalima kieu Kangjeng Nabi amprok jeung manusa-manusa ku Kangjeng Nabi dipapatahan dakwah Kangjeng Nabi dina dakwahna wa wasafal qiyamah nyaritakeun kiamat. Cek Kangjeng Nabi di akhir ieu bakal ayat kiamah digulung langit jeung bumi teh ku Gusti Allah beres kabeh. Engke culcel jelema harerudang deui didinya digiring ka mahsyar langtung ribuan tahun cek Kangjeng Nabi menunggu hisab saurang-saurang bakal dihisab, dihisab tentang salatna, tentang puasana, tentang zakatna, tentang hajina, dihisab tentang bobogaanana nyana harta boga imah ti mana, Kumaha dipakena, naon dipakena, kitu kene mobil, motor dan lain sebagainya, sawah, kontrakan, kemudian toko, perusahaan dan lain sebagainya. Ieu bakalna diisap. Awas, lamun beres sisa badana surga, mun teu beres nyangkut sisa badana neraka. Itulah Kangjeng Nabi dakwahna. Barakun nas, kabeh ngarasa sedih manusia. Wa bakao careuri. Atupan urang teh boga kebon, eta meureun dihisab pikumaha. Urang teh boga onta, boga embe, kitu keneh boga ladang dan lain sebagainya, be urang bakal dihisab. Cek sawareh pan kami ge ka pasar. Atuh ngaran-ngaran urang pasar teh ya, waduh, pan kami ge segala bisnis jadi pelantara. Pan kami di pemerintahan kabeh tangara romong wa bakal cari kabeh pikumaheun jaga engke di akhirat. Akhirna Kangjeng Nabi ini beres mituturan fajtama asyaratun minas sahabah fi baiti Utsman bin Maz'un al-Jamahi. 10 sahabat tokoh sumping ke bumi Utsman bin Maz'un. Saha tanu sapuluhan teh? Hiji Abu Bakar Siddiq, dua Sidina Ali bin Abi Thalib, tilu Abdullah bin Mas'ud, opat Abdullah bin Amrin, lima Abu Dzar Al-Ghifari, genep Salim Maula Abi Hudzaifah, tujuh Miqdad bin Aswad, delapan Salman Al-Farisi, sembilan Mi'tal bin Muqarrin, 10 Utsman bin Maz'un. Watasyawaru marusawarah anjeunna, hasil musyawarahna wattafaqu ala annahum yatarahabuna, anjeunna endek nyieun seperti pependetaan dirina. Pedah kamari dicaritakeun ku Kangjeng Nabi, kelompok Kristen teh aya nu sebut kisisin jeung ruhban. Eta lah kelompok-kelompok Kristen anu berbeda ti Kristen anu sejen, yakni nyana mengasingkan diri, mengasingkan batin, ibadah ka Gusti Allah, nyekelan keaslian Injil, iyalah disebut pendeta, perumusan, rujukan, pertanyaan orang-orang Kristen pendeta isis jeung ruhban. Eta lah nu hebat. Ah, cek nu sapuluhan urang ge kitu bae atuh. Lah urang ayeuna mah kieu bae, hiji peuting urang sarolat bae. Nomor kedua urang puasa bae mun teu beurang. Nomor katilu yuk ja urang makan ka awewe hayang bae, cek nu 10 teh. Urang wae jubu madzakirahum, urang kabiri bae yu bobogaan urang. Kabiri cek jana teh. Haju urang goyaqraul lail, penting urang maraca Quran bae. Wala yanamu 'alal farsy, jeung urang ulah make amparan, ulah ngadahar daging, ulah ngadahar jaji, jeung ulah make sesengitan. Haju urang ulah boga tanah lah, urang ka mana bae encelo-enceloan sapira moal kebal haju paeh ieu. Kadengekeun ku Kangjeng Nabi habar tersebut, cek Kangjeng Nabi nanaonan eta sahabat koki itu sih, ai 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 sarua ujung-ujung macara tadi dicarekan ku Kangjeng Nabi, matak turunlah ayat ieu, ya ayyuhalladzina amanu, wahai mukminin mukminin rek lalaki rek awewe, la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum, ulah sok haram-haram naon nu geus dihalalkeun ku Gusti Allah ka aranjeun kabeh, wala tatadu, cuman ulah leuwih, ulah leuwih teh nu haram jadi halal, nu halal jadi haram, nu halal ulah diharamkeun, nu haram ulah dihalalkeun. Kumaha cak Gusti Allah bae, haram haramkeun, halal halalkeun, ulah sok nyieun geus bae kumaha instruksi ti Gusti Allah. Jadi urang ulah sok nyieun-nyieun aing mah haram sampai kerte lantaran bid'ah, ulah sok ngaharam-haram nu can karuha. Aing mah ngaharamkeun lah ngadahar ketan lantaran sok meureuh-meuh bae, ulah sok diharam-haram. Aing moal mah moal bae. Aing mah haram dahar sebab aing mah sok ngantuk bae, ulah diharam. Aing mah ngadahar daging sebab ngadahar daging gaceng, urusan gaceng lain deui. Ulah diharam-haram nu dihalalkeun ku Gusti Allah pasti aya rahasia. Nah, make jeung aya rahasia. Lantaran jelema teh ngabutuhkeun tanaga. Tanaga ieu adalah intisari saripati daripada makanan dan minuman. Mantak cek Kangjeng Nabi dahar nu loba, minum nu loba, sare sakebekna. Wah mantep ya mah ieu. Instruksi mantep ya mah, akur ieu jeung kahayang urang Bitung ya. Akur ieu ya. Cek Kangjeng Nabi, wahai orang-orang yang beriman di mana saja berada, tidak terkecuali Arab atau Ajam, la tuharimu thayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Ulah sok haram-haram nu dihalalkeun ku Gusti Allah. Cuma ulah keterlaluan, nu haram jadi halal, nu halal jadi haram. Awas, innallaha la yuhibbul mu'tadin. Sanyana Allah tersepen jasa, tersepen pisan ka jelema nu leleuwihi, nu ngaliwat wates. Mantap. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiba. Wa kulu sok dalahar ku maneh mimma razaqakumullah tina sawarehna hasil nu geus dirizkieun dizikikeun ku Gusti Allah ka anjeun halalan thayyiba, nu halal anu bagus dahar ku anjeun. Ieu khususna dahar, ai umumna mah tadi. Mana keumuman tadi? Keumuman tadi teh dijelaskeun teh la tuharrimu thayyibati ma, ulah rek ngaharamkeun anjeun kana nu baragusna ma barang. Ai ma teh isi mausul, isi mausul eta min syagil umum. Berarti cek ahli usul fikih ma teh termasuk kana umum. Geus umum teh mungkin bae dahareun nu halal ulah sok diharam-haram, bisa oge inumeun eta teh ulah sok diharam-haram, pakaian ulah sok diharam-haram, kendaraan ulah sok diharam-haram, imah ulah sok diharam-haram, dan lain sebagainya. Wanita-wanita ulah sok diharam-haram, nu dihalalkeun ku Allah akui halal, pake gulakeun. Sakitu. Nu mantak cek Gusti Allah ka dieuna wa kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiba. Dalahar ku maraneh kabeh mimma tina sawareh min litabid, ulah keterlaluan tin sawareh ma razaqakumullah anu geus dirizkieun ku rizkikeun ka aranjeun kabeh ku Gusti Allah halalan thayyiba. Nu matak ulah puasa cek Kangjeng Nabi, ulah salat ti peuting. Geus hees bae ti peuting mah, barang dahar minum. Antu haram teh geus. Cek Kangjeng Nabi daripada kabelah dituna cek Kangjeng Nabi peutingna salat ai beurangna ngees bae. Teu bagus. Puasa bae tapi ngaringkuk sakumaha gateung. Teu bagus cek Kangjeng Nabi. Kos kitu teu bagus. Haju boga pamajikan tapi teu ditoel-toel sehingga teu boga anak, teu bagus cek Kangjeng Nabi kos kitu. Instruksi cek Kangjeng Nabi. Awas, peuting ulah loba ting salat hees bae. Beurang ulah loba ting puasa dahar bae. Jeung mun aya awewe nu geulis urang Lampung putih kawin. Aya nyandung brebes. Kawin instruksi. Besi butuh kepakaian, pake sadaekna asal halal cek Kangjeng Nabi, asal halal. Kendaraan beli asal halal, duitna halal, kendaraanna halal, digunakeun pake halal, teu masalah. Bila perlu nu bagus, 2M, 3M beli. Kiai kumaha sih? Kitu kumaha? Ieu Quran ieu. Ieu Quran. Duduk permasalahan nama horeng Kangjeng Nabi teh ngabagi-bagi kahirupan teh. Lantaran watak manusia teh kapan beda-beda, aya anu ibadah kudu seubeuh beuteung, aya nu ibadah kudu sederhana beuteungna, aya nu ibadah kentel beuteung, aya nu ibadah kudu boga duit bae, aya nu ibadah setengah boga duit, aya nu teu boga duit kakarak daek ngaji. Itu karasa pan lain. Emangnya nama kar itu pugu. Aya nu ibadah teh kudu baju bagus bae, mun teu make baju bagus teu bisa ibadah. Aya nu make baju sederhana kakarak bisa ibadah. Aya nu make cumplang-campling ge bisaeun ibadah. Mantak oh horenganan Kangjeng Nabi teh kumaha lawan bicarana jeung kumaha sekupna ieu teh. Aya sekup umum internasional sepanjang masa, aya sekup khusus. Kanjeng Nabi briefing khusus, aya nu khususul khusus. Jadi berarti teh kumaha jelema mah ieu. Nah, ayat ieu mah jang urang Cikupa, Bitung, Bojong. Iya iya nu beuki dahar. Nu ibadahna nya mah mun ngaji teu ngawuduk heula teu bisa. Mun salat Jumat teu dahar 2 piring teu bisa. Mun maca Quran mun henteu ngopi heula jeung nyusu teu bisa. Lamun dek peuting dek tahajud mun teu marende heula teu bisa. Nah, ieu potongan-potongan kos kieu cek Gusti Allah dahar nu loba bila perlu nimbel ka masjid. Nimbel emang potongan kos kieu mah kadeuleu ieu dayut di mana ge. Nimbel dek salat Jumat berangkat jam 10 nimbel engke 11.30 pas adzan muka timbel. Kunaon sia muka timbel teu kuat salat Jumat. Emang aing beuteung aing mah kos kieu. Nah eta teh dibagi horeng ku Kangjeng Nabi bagi jelema kelas awam cukup bersyariat bae. Ieu ayatna. Bagi jelema kelasna awam dek dibere kelas tarekat kumaha puguh ngajina ge saminggu sakali. Saminggu sakali ge ieu teh lamun keur teu boga, geun teu boga bisnis. Lamun eueuh ngariung, mun eueuh ngabesan. Eta teh ngaji saminggu sakali mondok henteu masantren henteu baheulana kuari dibere torekat. Jalan torekat kumaha mah beres atuh. Ulah. Ulah geus duka kieu mah kieu cak di dieuna la tuhrimu thayyibati ma ahallallah. Kulu mimma razaqakumullah. Geus degekeun ku ceuli sia abeh mantep ieu. Udah banget subuh jam 6 ngagoreng sangu sia nu loba. Atawa tukang wudhu kerenkeun. Wudhu. Sabaraha deui eta? Wudhu sabaraha deui? 5 piring deui. Aduh kurang, aing genep biasana ieu. Borong. Nah, aktivitas urang supaya nu dek ka kantor supaya gairah, nu dek ka masjid supaya gairah, nu dek magahan ngaji jeung santri supaya gairah, anu dek dagang supaya gairah, mestina kudu nyangkut. Baheula emang potongan sia mah potongan eta. Tuh kurang kumaha geus rapih jasa agama teh ulah nyeungseurikeun kiai anu norekat anu nyeungseurikeun salah emangnya nama SDM na datang ka goreng sangu jinganan atuh goreng sangu laksanakeun daripada isuk-isuk ngadahar goreng sangu henteu ngadahar uduk henteu nyarap henteu engke ka kantor salah tanda tangan engke ka pasar salah lu kuduna kitu diberena sieun naon kitu ngaranna butuh dibere sakilo satengah salah nu ngitungna besi salah tukang digawe kencengan betul ulah puasa matak lamun aya tukang bas puasa Rajab pecat ku aing sia nya tukang bas puasa Rajab engke kumaha moal beres tuh besi moal bisa dilengkukeun ku sia ulah puasa. Kita instruksi tah ieu kos kitu kulu mimma razaqakum. Pan tadi ge ditarekan ku Kangjeng Nabi nu endek puasa bae ulah, nu endek salat bae ti penting ulah, nu moal kawin ulah. Kawin biasa cek Kangjeng Nabi kawin. Kawin tomo urang kuari gagah awak ieu sehat kebenaran urang usaha rada meujeuhna sakieu mah kendaraan geus aya anak kakarak boga 5 mun kawin deui nya bisa. Seserian sieun sia. Kumaha ge hayang-hayang nawangan sieun. Aduh. Instruksi syariat ye ngaranna ieu urang bersyariat. Jadi Kangjeng Nabi keur carita ngomong syariat sakali deui ulah sok ngaharam-haram barang nu dihalalkeun. Awas, dahar maneh. Sebagian nu dirizkikeun ka maneh sok dahar ngan niatna jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal ngalempengkeun niatna doang. Jam 7 mulai ngadahar uduk atau goreng sangu. Gusti awak abdi mah teu bisa dipake puasa kieu lantaran pandagang awak abdi mah kulantaran sakitu abdi mah ieu endek ngadahar goreng sangu teh niatna jang ibadah dagang neangan duit jang ngabiayaan keluarga titik eta geus meunang ganjaran tah geus meunang ganjaran. Tuh isuk abdi mah Gusti japan deuk ka kantor, pagawean kantor teh pan loba. Geus abdi mah kudu nyarap heula. Dipaksa-paksa ge ku kiai tidak puasa Rajab geus bae teh mah jang kiai bae. Kula mah kula kiai mah kiai. Lantaran pagawean kula beda jeung kiai. Geus kula mah jadi mah ka kantor ieu niatna ge nek neangan maisha jang ngahirupan keluarga. Sebab abdi mah mun puasa teu kuat daripada tunduh di kantor moal beres. Nah, terus itu aya nu ustad isuk-isuk bulan Rajab. Nah, iya ini tahan puasa ge jawab abdi mah kakarak jadi ustad lain kiai. Teu kuat. Teu kuat beneran kiai mah eta Gusti. Antaran abdi dikuatkeun ge kamari teh sapoe nu biasana salat duha opat jadi dua doang. Perih beuteung. Biasana tazuhur maca Quran ieu mah ngalantur buntel guna mah hees bae. Daripada abdi bari kos kitu deui, abdi mah moal puasa Gusti. Geus, mendingan nyeubeuhkeun beuteung bae lah Gusti. Eueuh masalah. Kenapa kamu bangsa Ustad Golkar mah mendingan nyarap. Nyarap. Dah lamun lalagaan ulah maksakeun ibadah nu urang teu kuat. Sahabat baik tadi dilarang nu endut salat baik tengah peuting ulah cek Kangjeng Nabi. Secara umum Kangjeng Nabi, secara umum endut itu puasa ulah. Sewaktu-waktu bae puasa kebuka, puasa kebuka. Teu bagus puasa bae teh puasa. Ai aktivitas haju coceng, haju kurang, haju teu gairah. Terus cek Kangjeng Nabi, tetep aktivitas kudu sigra selesaikan. Sebab moal beres ya mun make puasa ya moal beres. Ah, make baju anu kira-kira can bisa mah kudu make nu bagus bae, bagus bae. Jadi lamun make nu jorek kurang pede, make nu bagus. Make nu bagus. Beli nu bagus, abeh ibadahna mantap ka Gusti Allah. Emangnya nama mun make baju bagus salatna getol, mun make baju jorek kurang salat. Nu bagus. Nu bagus, jang si eta mah nu bagus. Aing mah lamun teu make BHS Jumat embung isin sebab pan aing mah jelema sugih. Beli BHS bila perlu pake kongkoyangkeun nu hiji. Nu hiji udang-udangkeun ku sia BHS. Abeh pajar boga loba jasa. Hartina pake ku sia. Ulah asa-asa emang jang kelas kos kitu mah. Tah, ieu teh Quran teh kos kitu lamun geus logor-logor jasa pan. Lamun geus sempit sempit jasa datang ke hese usik kurang teh. Ieu keur logor jasa ieu. Geus lah nu sajen mah geus ulah diinget-inget ayat ieu bae inget-inget ya. Abeh lalu asal logor asana ieu. Ya ayyuhalladzina amanu hey jelema nu ariman la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum. Ulah sek haram-haram naon bae nu bagus nu dihalalkeun ka aranjeun kabeh, cuman ulah ngaliwat wates kana parentah Allah sebab Allah teh teu kana nu sok ngaliwat wates. Wa kulu jeung dalahar maneh kabeh mimatina sebagian harta anu ku geus dirizkikeun ku Gusti Allah halalan thayyiba nganawas wattaqullah sing sieun maneh ka Allah allazi antum bihi mu'minun nu maraneh kabeh ngimankeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Geus bae asal kieu bae geus dahar nu penting halal kitu bae nginum penting halal niatna jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuari perbandingkeun kieu ye perbandingkeun ye. Aing lamun isuk-isuk henteu nyarap teu sanggup ngaji ye, tapi lamun nyarap aing sanggup ngaji. Nyarap nu gede teh jelema nyarap nu gede nu gede. Peuting aing mah lamun henteu seubeuh beuteung teu kuat tahajud, tapi lamun seubeuh beuteung aing kosok daek tahajud. Seubeuhan bunciran ku sia beuteung sia. Bunciran, nu penting pake ibadah. Emangnya mah datang kadinya ibadahna. Emang datang kadinya eta mah pokona mah henteu beda jeung ku bepelen lah. Lamun gede eusina nyono nyungkurna, waduh kenceng ke bepelen teh kos itu pan. Asal dikombong mah buang aja geus wayuh bae geus galengan salos. Lamun kurang kombong mah kurang kombong aja bae. Oe oe kurang siah sar oe teu meunang magi bikang empe-empewan oe. Emang kebo pelen teh kos kitu. Da ieu bangsa potongan kebo pelen pan ieu. Geus kitu bae geus, ulah hese-hese. Tah ieu tahapan syariat mah kos kitu. Nu penting beuteung seubeuhan, ku dahar ku nginum, pake bagusan, ya kendaraan nu bagus, tapi niatna jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Engke aya deui ayat nu khusus lain jang umum. Noel ka Sayyidina Abu Bakar, Noel ka Sayyidina Utsman, Noel ka Sayyidina Ali. Ai ibadah campur jeung dahar mah cek Kangjeng Nabi teh atuh tah mah bisaeun tah mah urang lembur ge Abu Bakar. Li tah mah gampangeun tah mah ibadah kos kitu. Atuh kudu beda maneh. Atur atuh coba kuari kolbu teh ulah diakurkeun jeung budak angon. Haji asararieun tadi mah kita dahar aing goreng jadi sieun deui. Masya Allah. Entek cak abakula teh mah cak abakula nu rapih jasa mah pagawean bahasa Imam Ghazali. Imam Ghazali mah bahasanana kaharti jasa. Bagi jelema nu beuki dahar, dahar nu penting ikuatkeun ibadah ku dahar. Imam Ghazali eta ieu nurutan ieu ieu. Lamun emang jelema mun teu dahar kuat atuh kurangan. Lamun memang ku puasa teh nya mah getol jasa ibadah atuh puasa. Tanggeus diwilah-wilah jelema tujuanna mah kabeh ge hayang meunang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelema usaha komo di limbah atawa di pabrik haju bari puasa asana ieu ramona kageleng nya kageleng ku mesin kotrek puasa kunaon aduh kagoleng kunaon teh puasa ngantuk ceknya tuh bal beres sanajan ngaji mingguan ge dibawa puasa ngantuk ngantuk. Ieu nu di dieu doang ieu nu bisa kikian ke nu di juru mah pan geus ngalaeh bae. Nah ieu mah kakarak datang ka syariat. Jadi mun melalui syariat Kangjeng Nabi kos kitu, kawin ulah datang ka teu kawin. Cenah aya waliullah megatkeun pamajikanana atawa geus pamajikanna maot teu kawin deui nyana indit ka leuweung ulah waka diturutan heulanan tah mah khusus tah mah. Ulah nurutan nu kos kitu. Ulah nurutan nu tabatul-tabatul. Ieu mah jang kelas syariat halayak rame kieu bae geus di mamana ge. Anjurkeun dahar jang ibadah, anjurkeun nginum jang ibadah, anjurkeun make pake nu halal jang ibadah, meuli kendaraan nu bagus nu kuat jang ibadah, imahna nu teger jang ibadah. Geus kitu we syariat mah. Tah ku sakitu ge ku sakitu di akhirat ngambean ka sorga ngambean. Ngambean doang nyaho ka ditu. Ke dihareup kakarak aya-ayat anu wilah-wilah jelema teh. Ieu kakarak secara umum syariat model geus kitu. Diacak Kangjeng Nabi, pan kaula diutus teh indama buistu liutami makarimal akhlak hiji. Kadua buistu bil hanifiyati sama kula teh diutus maka mawa agama nu hampang. Lamun kudu puasa bae mah beureunana beurateun jasa do aing anjakal milu ka Muhammad capek jasa horengan atuh. Embung kadenge eta ku aing teh cak Kangjeng Nabi ngadenge capek nuturkeun aing embung. Duh, nurutan Kangjeng Nabi horeng capek jasa peuting salat bae saha nu nitah. Cak Kangjeng Nabi ja aing mah ka sia mah teu nitah kudu salat bae molor bae sia mah. Hees bae nu penting mah maca dua kalimat syahadat, tas isya hees, hudang-hudang subuh, terus nyarap, terus kaladang, zohor, kaladang deui, asar, terus maghrib, terus bae geus putar-putar ti dahar nginum, dahar nginum, dahar nginum. Nu penting salat sakitu doang tah. Geus sakitu ge geus alhamdulillahirabbil alamin. Ngan sih hade ieu ulah kaluar ti aturan sieun ka Allah maneh kabeh allazi antum bihi mu'minun nu maraneh kabeh iman ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Hampang tah kieu jang masyarakat mah tah ngeunaheun jasa. Tinggal ka ditu beuki leleb deui la yu'akhidzukumullahu billaghwi wallahu a'lam.